Ari ngaji cangkang masyar wajib ngaji luar. Tenyaho jerona asyak tenyaho hente. Beda jeung ngaji siki. Ari ngaji siki mah heuk penta kagungan. Ya. Ari geus si penta mah sok kayaknya pesek teh sebuah teh. Abong lamun teu disawer. Lamun karasa amis sikina pelakeun. Lamun karasa haseum piceun sikina deujang. Ya. Hayu urang jujur hayu jujurakeun abdi maju ditembrak bieu euy. Piraku urang salah ku bawahanna rekan tepeun euy. Kejahatan nepi ka merajalela kieu nu nya di lain-lain nu lain di nyanya. Ya Allah ya Robi kieu-kieu ting hareng-hareng ku dedengean pajijing ku dedeuleuan. Bisa gede ingin gelut di menang-menang ilmu atau aing teh. Siapa ipa majikan cari urus, siapa ika nyut diurus. Ingin usia. Naon. Hayang siang gede. Aduh hayang weh puguhe. Ya puguhe ate. Neangan daun jarak pager kusia. Daun jarak pager kumang aja teh. Daun jarak pager mah aya sati juga daun sampo. Tuluy. Hijikeun kumaneh jeung minyak rem. Tuluy. Tuluy jadi gosok-gosok. Banjur ku cai aki seutik. Gedean ngaburubus ajik.
Oh, ngegedean mah acil. Ngegedean si Haji kok bayar resep sia mah. Woi. Woi. Urus. Ya, urus. Cepet ki sia teh. Kurang mah satu mah. Lur, geuning urang mah sama-sama bekerja we. Alah. Maneh sarua keur gawe ningan musik lain jemus we. Aing oge sarua meunang panjen ti jaraja. Ayeuna mah urang gawe we euy. Urang geuleuh jeung aing aja. Geuleuh jeung aing tapi adil aja. Geuleuh jeung aing na adil. Nah, udah isi ya. Gelut jeung aing ngan adil. Wah, kumaha adil kumaha. Aduh, nah sia teh make jeung aya gelut adil ya. Segala. Kumaha carana bari mah teh. Gelut adil kumaha? Gelut adil jeung aing. Heuh, kumaha goblok sia teh tadi. Lamun jeung aing geugeul. Geuleuh. Geuleuh. Terus? Lamun jeung aing ulah. Geuleuh. Ulah. Lamun maneh nenggal cekai ulah hak maksa eta ere. Sok sia jeung aing. Sia salaman heula jeung kitu sportif. Woi, mati woi. Dek tau da jeung. Dek leungeun. Ka saha? Ka maneh. Sok. Aduh aji kieu deui. Dikepret. Meujeuh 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 meujeuh. Ari bebeja mah saraja nyerig ya ditahan deh kuai. Woi, woi, hap. Deh dah usia, deh dah lagi. Kasih ha. Acu ke mana? Pirah kuai kudu negara macu. Ulah acu. Hari ulah mah ulah aing mah moal aing mah. Sportif. Sportif aing mah. Cek sia cegel-cegel aing mah. Cek sia ulah-ulah aing mah. Woi, woi, hap. Dek dewe sajik. Dek dewe. Kasia. Kasia tuh. Ulah tuh. Dek maksa aing mah. Hah? Dek maksa. Kasia tuh dek maksa mah. 2-0 cari. Woi ya hap. Woi ya. Dek dewe sajik. Dek dewe lagi. Kasia hak. Kasia. Kamane. Ulah tuh. Dengekin kusia. Namun. Dek maksa aing mah. Dengekeun sia. Daon aji. Jalma anu sok maksa teh dibeuleum dina sieun neraka. Aduh aji teh sieun dieu ya. Gara-gara neunggal aing kudu asup ka neraka jahaho. Woi ah, woi ah. Daon aji. Deungeul. Ka saha? Ka sia. Ulah teu aji. Keun bae aing mah. Deuk maksa aing mah. Yeuh keun aji. Naon jalma nu sok maksa teh dibeuleum dina sieun neraka. Paduli teuing da nu dibeuleum lagi aing lain maneh. Heeh bener. Ih waju. Ih neunggal aing. Sok aju. Ya. Uya. Ya. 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 Karasia sia. Yang banting dianggap kantong sia teh goblok aing teh. Nah sia teh tuh kadar kitu tahan tuh ngaran oge gelut kudu bisa diajar nakis atuh sia teh dinten teu geus sia teh fungsi meureun milu perguruan pencaksilat mah ulah kitu aja gah nyeri hate aja dina elehna aing mah. Nah, ada tuh kiai. Ya, pahina-hina saja aing. Wah, ulah.
Moal kuat sia mah hinangnya. Sok sok we tu sia teh. Make jeung monis monis we kos dokter sia teh. Heeh. Sok atuh aing kitu mah. Kumaha carana? Ngahina we singkip pising pikanya lekiteun. Heuh sok atuh. Aing heula maneh heula. Aing atuh daing nu gableg ideu lagi. Ari aing nu gableg ideu aing nu meuhlan hayang sia teh sudi anjing. Heuh sok atuh sia heula. Ya gampang aing kitu mah euy. Sinong cos bool. Dari di rumah saya mau mulai jadi hati nya euy. Bool na jiga kembang mawar ajik. Heh. Jadi hati. Si polip udara. Irungna daging jadi ajik. Si ompong. Si pohang. Si pohang. Si huntuna sasiki jiga syukro ajik. Nyeri hati teh sia. Heh. Geus nyeri hati aing mah. Si biwir jiga giribing goblok. Rorobeheun, tara mandi, tara mayar ogoh. Lamun ka warung sok ngajuh we ajik. Nyeri hati teh sia ajik. Moal aing mah. Si tara mandi, tara nabuh goblok sia. Paduli ceuing aing cenah beuh ge gableg pangasaban sejen aing. Naon asal nyatu we atuh nya. Teu kasentuh sia hate. Naon henteu atuh aing mah. Aing hayang nyaho we. Aing geus nanyakeun ka sia. Naon? Daya gedaon ajik. Nanyakeun. Cik ari sia lahiran tahun sabaraha? Tahun 87 kolot aing anjing. Aing mati mimiti aya wayang golek aing geus aya tadi dinya. Di dalang mana di dalang mana aya tangaran aing teh. Abah Haji Can ngaliput ge. Aing mah geus ngaliput ti mimiti tah. Heeh. Naon anjing, nanyakeun lahiran sagala? Heuh, da nanyakeun euy, aing lahiran maneh taun sabaraha? 86. Heuh, kolot aing beuti. Jadi aing mah nyaho perjalanan riwayat indung maneh baheula. Apal riwayat kehidupannya teh. Kronologisna teh nyaho aing mah baheula. Heuh. Da kumaha indung aing? Tah, indung maneh teh baheula teh awewe baong. Indung maneh teh perek. Indung maneh teh kupu-kupu malam ayam kampus. Indung maneh teh bondon. Salome ajik satu lobang rame-rame. Ngan saprak aya singkayoan jadi taradaekeun. Pada mung goblok sia. Tak jadi lahirna maneh ka dunya teh hasil gawe rancage para orang-orang yang mempunyai hidung belang. Hasil investasi itu teh. Investasi. Nunda saham berarti indung maneh teh bobogana teh lir ibarat ATM. ATM bersama teh. ATM bersama teh teh eta sia teh. Heeh. Duluy. Nepi ka eces kitu nyaho perjalanan indung aing. Nah sia wawuh jeung indung aing nyaho. Da tetangga sia baheula mah. Ngan indung maneh mineng disiksa ku salaki teuing ka sabar puluh hiji. Mineng di nyeri. Salaki indung maneh teh ku salakina baheula. Tuluy naon urusanna jeung lahiran aing? Tah patalina ayeuna maneh lahiran gubra-gumlar ka lambung nya teh kulantaran baheula indung maneh keur ngida maneh hayang ngarujak jambu batu. Hayang ngarujak jambu batu jeung buah ngora ai cengekna teh 2 kilo dihijikeun. Direndos kabeh bari jeung dicocol kana tikotok. Mal mungkin ajik da tikotok mah lain hakaneun. Da indung maneh mah gelo ti baheulana ge. Heh. Ti kotok teh dianggap tarasi ku indung maneh mah. Heh. Tuluy. Heeh jadi maneh teh budak ladang jojorokan.
aya nu mang matungkeun yeun ceulina hungkul. Aya nu mang matungkeun yeun irungna wungkul. Aya nu matung sangsarana hungkul akah. Nu matung sangsarana aya. Sia teh deui. Jadi kumaha tah keur ngarujak teh indung maneh teh jol ngusiale beuteung maneh teh. Beuteung indung maneh teh. Riwayatna bisa gumblar-gumblar ka alam dunya maneh teh bijil teh lain tina palawangan indung. Tuluy tina palanganan waduh bareng jeung tahi sia teh. Teu kahaja kaluar teh sia teh indung maneh keur ngaheujeun kabijilkeun maneh tina liang wahad. Dumeh teu bisa ngemot weh nya. Siki cengek siki jambu batu kristal bawang daun tah eta teh kulawargi maneh bawang daun teh ka maneh teh ponakan da maneh teh ka bawang daun teh nyebut teh bibi nyeri hate aja nyeri hate teu aji goblok si aya teh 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 nyeri hate teh mewel sia mah heuh nah sia teh teh era boga mang siki cengek rujak kangkung teh ka maneh teh ponakan teh alo teteh teri karena itu teteh wa siate ke siate genjer kppt kre aki alah siasyo kapan harus musuh gitu ulah wawadianan siate kadeh teteh riwayate teteh aib mun heu mainung aing kitu heu nu matak tak kitu aib awas diajik ku aing ditungguan di nulaga ajik sok jeung aing sesri santet di aing siasetan. Nuju matroli kaya nagara Amarta anu dinadangat ayeuna nguriling ka tepis miring anja celangkap padesan anu sami-sami milarian musti kalayang jamu sekali musada sabab tina perwatak musti kalayang jamu sekali musada leungite Pandawa bisa hancur-hancuran. Saderenge pun lumampah Raden Gatotkaca lajeng melirik busanane. Apa busanane Gatotkaca? Busanane Raden Gatotkaca jamal mas murup susun tiga susumping mas Rineka. Iya nggih. Hulur-hulur ngangem dras malaja jamang susun tiga gelung cimut sinopit simaprahasta uncal kancana. Iya nggih. Alas-alasan kancing Garuda Mungkur. Simawe. Simawe raksukan kreantah kusuma. Penguasane punuranana beraja hingkang tumama. Simawe sinjang wasunona. Suasane wanci panas cat boten dateng cat kapanasan wanci udan boten dateng cat kaudanan. Simawe terumpah madoka cerama. Penguasane pun bisa mabro tanpa lar cangcut tetali mana. Cangcut arane wungwah mandayu melesat minak dateng ngarusa. Sapa medali pun Raden Gatotkaca ngeprek sodir merak ngibing sosodiran. Halu mampah dina kentingane pun macan-macanan baladrea. Sinjangku saja tining wayang mencet ladrang kang lumampah. Sinjangku
medal kasih banteng saking pundi bebe apa senjatane putra sapa saka ya batur urang hiji nganggo dasar Pancasila anu bakal kerasa aja karandapan seperti nu karandapan ini negara Amarta kena ayam pancang pahewu ayam naon musti kalian jamu sekali busana lambang kaguan negara Amarta legit legit tanpa lebih lang tanpa keran begitu nak Allah salahku pengaman di negara pati jiwa negara pati kasanggahkan demi kepentingan negara jeung bangsa. Gila ngatur aja kelain jahat awal. Keturunan lih turun. Kurang batroli sakabeh.
Alam duya rek di teang. Pajuan sewang-sewangan milari ridho pangeran. Cacak di wala-wala kue. Kurang ajar. Satria. Satria pahlawan bangsa. Nerakin di wajah. Mahan lebih kah celongan hidup. Maya kudu turun makape. Aulat angkatan laut. Hayang asa aji. Darah darat iku maharasane. Urang okoh pegelar patjul. Ngadu sabuk bilang datu adu telah bertinggal. Bang barang udah kiruan untuk dina dahanuna saneskara kalakuan cek dika lare sakama kama salanjut. Mawak pak
Bokes lila nungguan sukar mawak pangharepan. Ampun Haidi Rosida Pangandaran non kia kia madiri bapak kades cinta karya diri nuampun colongan kiri. Oh, balangah. Siga lain jiwa militer, Mister. Padahal setiap gerena teh. Lamun teh ama musuh katigali ini teh. Katigali lumah teh dicak-cak wae. Disik-sik, dicacak, diwalak-walak, woy. Kupilah teh gitu. Gitu, Aidir. Dibas, di jika lewa gawe, di. Sengak-sengak, aku. Hari gaji, dari mau ngal bulan. Gitu, kumase, tukang panerusan, gitu, sengak pisan. Ya Allah. Hari gaji, dari mau ngal bulan, epa ngawel, kia-kia, di. Dibayar, maku. Asah kabina-bina teui. Heh. Kabina-bina ria atuh. Akang kudu turun hayo. Keur ngeureuh sare keur naon akang? Asa ka ancam ku ayeuna kieu. Lamun teh abah kapangih ku aing balikna. Wali cacak ku aing. Paur ku ieu mah kapenak ku. Ya teh. Wah, kiewe, Kang Bas, kurang matra reweti, tilu madhab, masing-masing jalan ulah patroli kayana,
kemana lompat teh teh musik kalian teh musik kalian musalah ulang telegram ulah disuk bagai tu karena ada pisan irit ulang tiangan. Panggih mahayang oko begalan pati jeung diudah we. Artikulasina sing jelas. Naon sia teh ngomong teh? Heh. Weh. Oh. Weh.
wane-wane ngebantingin selamatnya ya. Ngandung harte hoyong ukup pengalan pati ya. Urang pada pada perang giri gamana perang teh gamana giri gamana giri gamana perang sabda seri hulu toya gamana toya gamana perang sabda seri segera nepara nepara celokan apa nepara mana tual anak benak yang sabuk bilang dadu aduh tulah warti apa macam lagi. Oh,
aing cacak ngukur lalajo. Akang 4000 akang. Biasa we ayo gitu we. Batur bapak ibu nongeng. Heh. Heuh nya teh aing makalah ka wudu di handap. Batur mah sengak akang makal. Heh. Da sia mah berangkat kana aing mah teu ngasaprak we teh tadi. Bae ah. Heh ja. Satria Tiamar can pika eueuh hiji-hiji acan. Heh. Kumaha gerai geus ieu nya? Solusina yeuh. Da memang bener euy. Kumaha kan? Lamun Pandawa ayeuna geus kalingitan musti kalengja musti kaling musada pihak Kancura teh moal lila deui teh. Heh. Moal lila deui sedengkeun bisa na Pandawa meunang di jaya teh kula carana eta. Musti kalengja musti kaling musada teh lambang kaagungan nagara Amarta deui anu dicerona teh aya Pancadharma. Ari panca teh lima. Dharma teh aya aturan. Jadi aya lima aturan anu dijadikeun jimat di eta nagara. Di antawis Wisnu naon wae teh. Heh. Ayeuna heuk musti kalengja musti kaling musada lambang kaagungan nagara Amarta eueuh anu ngiwat. Ah bahaya atuh. Ngiwat eta. Heh. Geus di ujung tombak ieu mah nya euy. Tah caing oge tepel bah dinya deui. Urang hirup cing tarapti jeung ati-ati teh. Cing lantip urang teh. Dina ngajalankeun roda kahirupan teh wah lain bantrak-bantrakeun deuleu. Heh. Lain pagawean enteng-enteng. Palebah dieu beureuh nyai urang kudu bisa ngajaga tekad ucap laku jeung lampah teh. Naon sabab eta teh mangrupakeun hakim nadiri deuleuy tekad ucap laku lampah. Melak cabe buah cabe, melak bonteng buah bonteng. Melak hade buah na hade, melak goreng buah na oge bakal goreng. Kumaha pepelakan deunya euy? Kumaha amal-amal perbuatannya euy? Tah di dieu ceuk aing sing hade budi ka sasama teh. Lain imam manggih nu gapleh teh wah dicararekan. Bejana haram gitu. Haram lamun duitan mah. Tapi urang teh dina sagedengeun nya ogal peh teh kudu apal teh strategi geur urang. Strategi kumaha atuh? Kahiji strategi kaduana eta teh aya kajian anu kudu diulik urang. Eta teh. Aya siloka sia kade gapleh teh. Siloka kumaha aya? Heh. Siloka kumaha? Kudu dipedar ku aing. Nya atuh bae jelas akang bae jentreng. Ari gapleh teh aya sabaraha cenah balakna teh? Aya genep dimulai balak nol nepi ka balak? Balak genep. Genep. Ari balak kosong sing ingat silaing. Naon? Baheula teh urang teh kosong keneh. Bala kosong kumaha? Pangeusina teh nya eta ku sir budi cipta jeung rasa. Eta balak nol. Eta balak nol. Aya balak hiji? Balak hiji urang teh sing ingat kana kagungan urang sararea. Disebutna oge sang holik Allah jenenganana sing ingat kana kahiji eta. Kanu nyiptakeun urang sadaya nu kagungan bumi langit sawarga neraka katut pangeusina. Bisa senggak teh kulantaran aya anjeunna pan. Bisa ngawayang, bisa nyinden, bisa nebesaron kulantaran aya anjeunna. Ka eta deuleuy-deuleuy jang balak hiji teh. Balak dua. Balak dua nanya eta urang teh sing inget kana pepasangan. Pepasangan. Dunya teh pepasangan kade sia. Aya lalaki, aya istri. Aya deui. Aya kaler, aya kidul, aya wetan, aya kulon. Aya beurang, aya peuting, aya luhur, aya handap. Aya panggung beurang, aya panggung peuting. Heh. Tah eta teh minangka pangeling-eling keur diri urang. Hirup papasangan teh. Pamajikan kudu dua. Halus dukungan teh kitu mah. Beres ah. Aya lalaki awewe jeung. Didoakeun Kang. Ke urang bawa ka balidanya sejulungputan. Resepnya jam tak ieu hayang dibahulian. Heh. Kitu deui jang.
balak tilu. Sing ingat sih karena hirup. Hirup naon? Ari hirup teh dibagi tilu deuleuh jang. Antawisna naon wae? Hiji nu hirup. Dua nu ngahirupan. Tilu nu boga hirup. Ari nu hirup cik naon cik silai? Nu hirup teh urang jelema nya. Sasatoa tutuhan eta sakurna makhluk. Hirup. Anu ngahirupanana teh nya eta syariatna indung jeung bapa. Tah anu katilu boga hirup. Nu boga hirup teh Allah jenenganna. Dina hirup aya tilu deui deui. Hirup cicing, hirup nyari, hirup eling. Hirup cicing rek ka mana wae, rek jeung saha wae, rek di mana wae, rek iraha wae kudu cicing dina hate. La ilaha illallah wahdi pangeran wajib dibadahan anging Allah. Kudu pancek rek jeung rombongan mana. Saur kasepuhan teh mah almarhum pangersana Profesor Dok Profesor Ki Haji Abah Dalang Asep Sunandar Sunaria. Indit kudu bari cicing, lumampah ulah ngalengka. Kumaha pihartosinana teteh Akang? Rek ka mana wae, rek di mana wae, tapi dina hate na nyerak deuleuk kecap la ilaha illallah mah bakal salamet silaing teh ka mana wae ge. Ai cicing mah komo bari jeung eling. Ayeuna hanas cicing, ai teh eling mana nahaan atuh. Kitu deuleuh. Balak opat. Anu tadi teh tekad, ucap, laku jeung lampah, sieur, budi, cipta jeung rasa. Eta balak opat ieu jang. Balak lima. Ari balak lima sing ingat silaing kana rukun Islam. Dina rukun Islam teh aya li tah eta balak lima. Balak genepna teh silaing teh kudu ngaku teh indung teh genep deuleuh jang. Hah? Lain nyandung beleguk sih teh. Lain inung na genep urang, lain kudu ngaku inung, teh genep inung. Kumaha pihartosinana teteh Akang? Dua inung suku. Dua inung leungeun, jadi opat. Hiji inung nungan, nungandung. Jadi li, kudu ka genep nanti indung persambung. Indung tere naon? Ari indung persambung teh sia teh mama paraji teteh. Indung persalinan. Coba sia teh. Tah inung tere mah nu mineng kawin. Inung sampeuran. Loba inung sampeuran aing mah teu boga teu boga inung tere aing mah. Babe aing mah si wah. Eueuh beungeut. Si Akang mah kudu inung tere mah. Kom lamun aing teuing tah. Lain lengkuna naon da tu da kudu atuh nya Rasul bagi opat. Hehehe. Ari bisa mah, ai teu bisa mah nya geus sih hiji belek kasekeun jang ah. Ta eta inung persambung teh deuleuh jang. Can beak mah nya tuluy we sugan kitu aya boga pamajikan teh barang ditanyakeun ka pamajikanna teh neng. Eta angkeut teh anu gados sapotong teh kanggo saha kanggo a celewok dilebok. Damis teh kanggo saha kanggo aa celengok di dilebok. Irungna eta ieu teh pangambung kanggo saha celewok di dilebok. Ao aa cenah pangirung sia teh. Pecakan ku sia sok deuk-deuk geura irung sia. Dapat pasti ao aa ao aa sia teh. Sok. Talamun kitu beak sia sabulan ge pamajikan teh. Kitu-kitu teh mah Sumanto we sugan menya euy. Ya. Tah palebah dieu urang ge kudu bisa ngaji diri teh. Ye, gagabah ya teh. Ilmu kahirupan dunya teh mawa bagja. Mawa salamet di akhirat kade ulah kapepende ku halih dunya wungkul sing inget ari panggung sandiwara teh ayana di dunya. Sahari taun. Dunya teh ngasukur pupulasan disebutna oge panggung sandiwara. Kade euy.
Kiki tuan teh ulah dituluykeun. Omah teh sing bisa nahan hawa nafsu ulah wae ngalajur hawa nafsu. Matak aya paribahasa geuning dina pupuh, nafsu nu matak kaduhung badan anu dah eta du. Apalannya abdi ang. Da tukang pupuh jigana aja euy. Ya. Lain di satria ti amar teh nepi ka barerejeh kieu ye. Sok ingat urang teh kana omongan bapa baheula euy pernah wasiat ka dewek. Oh, mah cici wasiat. Jeuna si laing bising ayeuna naon mah euy ulah samatkeun yaya. Da si laing teh di dieu teh boga warisan. Ai sing horeng euy bapa teh urang sawarga sabenerna mah nya euy. Wah, teu saha. Yeh. Asli teteh. Lain sete. Bapak otoy. Kolot aing kehead sia. Bapak dewek teh sing goreng urang sawarga maniloka teteh. Batok bulu eusi madu teteh. Benteluna beuteung bapak teh lain korek kadut gagabah. Ku ilmu panemu jeung jampe pamake. Kageroh jasmanina, kadidik rohanina, teka pependek wahliah dunya wungkul, bapak umat. Ngan es tuning maneh namah datang na kadunya teh es tuning tengah boga-boga, tubororaah memake baju, teh di baju-baju acan. Lain harti maneh na teh tengah teboga nanaon, tapi tengah boga-boga. Ngan saukur bisa ngabajuan ku iman jeng takwa ke Allah subhanahu wa ta'ala nya cu. Sok geura nyukurkeun kana nikmat pangeran mah wah. Da jero sok geura rarinsap ka nya nu tadina sok geplehan bari jeung duitan. Nu sok laludo sok geura rarinsap. Nu sok masang slot geusan. Depo depo naon teteh? Ka tukang panerus mah. Hah? Tukang panerus masang wae mah. Heeh, ta eta di Sydney naon teteh? Hongkong, ah, pagawean tukang lampu tak gitu. Ulah tetek gituan nanti ah. Sing era, matak aing mah hirup di beregap teh ku Gusti Allah teh alhamdulillah teh kabawa wae aing. Teu nyaho di selot-selot acan era ku bapa urang sawarga nya euy piraku anakna rek kitu wae. Nya adi ngaronyeng sakali dua kali mah keur wae disebutna ge wajar dangaran manusia mah tungkul tempatna kaluluputan tangah tempat kalelepatan samenit ganti saja merubah rajin janji sore oge pantara kapake isuk ngandung harti teh manusia teh teu cicing dina hiji martabat aya martabat aya dua martabat telur jeung martabat manis martabak martabak teteh Alah kitu unggulnya euy ah. Lah. Hah? Jadi tukang martabak. Heeh, nya eta kitu euy ah, naon deui atuh aya nama nabeuh jarang atuh dek teh. Karena organ we aya nama untung ieu ditepangkeun sareng kasepuhan Abah Haji Rosan. Naon? Saha nu kaul? Oh, Akang kudu kaul. Dewek. Kaul naon di teh? Ke heula atuh. Kalem heula atuh. Ieu teh peregangan heula teh gelut. Capek keneh kaul. Capek keneh. Ya. Kaul naon sih teh kudu jepongan dewek. Cing sok mecakan atuh ngasangka teu tunuhnya sok kayaknya. Kapayunkeun laguang si Ciliwangi. Sagebrakan. Cing sok mecakan ya. Memeh indit ka sawarganya euy nyuwat warisan. Urang peregangan heula di dunya.